dengan karomah Tuan Syekh Abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Kanjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah barang sumping ka Madinah. Orang-orang Yahudi para ruasa. Kanjeng Nabi nanya, kunaon make paruasa? Cek orang-orang Yahudi kami menghormati poe ai kitu. Lantaran Kanjeng Nabi Musa alaihi salam disalametkeun tina kerman lulus Firaun nu dikerem Kanjeng Nabi Musa masalam. Nah ieu terjadi harita adalah tanggal 10 bulan Muharram ianya Asyura. Masya Allah. Cek Kanjeng Nabi atu ana hakumi kakula leuwi hakbatan anjeun. Lantaran kulama jeung Kanjeng Nabi Musa teh sadarajat. Mantap Kanjeng Nabi puasa di bulan Muharram tanggal 10 yakni Yaum Asyura. Memeh Ramadan terus tadi Nabi puasana 10 Asyura. Bahkan terakhir cek Kanjeng Nabi lawistu lamun kuring hirup datang ka Gobilin. Ila Gobilin taun hareup kaula la asumanna at-taswa bakal puasa tanggal 9. Lamun kaula hirup ka taun hareup lain tanggal 10 bae kula deuk puasa jeung tanggal 9. Tapi ternyata Kanjeng Nabi haju maot pupus tekungsi puasa taswa ngan aya bahasa mun hirup mah datang ka taun hareup endek puasa tanggal 9. Mantap kurang mah disunahkeun dua hiji taswa nomor kadua Asyura. Bahkan sejarah mencatat dibuat na Kanjeng Nabi Adam mun diakurkeun ialah tanggal 10 Muharram. Diasupkeun ka surga ku Gusti Allah Yaum Asyura. Diturunkeun ka bumi ge Yaum Asyura keneh bae. Di beulungna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Kaluar tina lauk Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk nun tanggal 10 Asyura. Waduh luar biasa 10 Asyura. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikan titahnyen kapal Kanjeng Nabi Nuh nyen kemudian nuariman jeung hewan-hewan sejodok-sejodok kur dipuatin ka kapal dipuatinlah ka kapal angkleng-angklengan di luhur kapal mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabehan. Ke Kanjeng Nabi Nuh coba sesa-sesa kumpul-kumpulkeun. Dikarumpulkeun sesa aya gandum, aya korma, roti bubuk-bubuk. Beas dihijikeun. Ayat 7 rupa rempah-rempah dibubur ku Kanjeng Nabi Nuh. Uyah jadi teu diuyahan.
narana bubur tanpa garam. Jadi bubur tiis aja di dalam. Teh itu tanggal 10 Asyura. Mantap kolot baheula mengenang sejarah Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam. Tanggal 10 Asyura diurangge osok ngabubur tiis di bubur teh di uyahan ngan di gulaan gulana make uyah. Aja dikadinya ke ai bubur nama teh di uyahan ngan gula nak make uyah keneh-keneh ketel. Tidak tahu durai ka bubur gitu lah kanyawan ku Muhammadiyah we. Muhammadiyah nyana ngabidah-bidah sia ulah kos gitu urang ulun di bidah-bidah ulah ngomong cicing baeng geus antep lah aja beres ngabubur kiriman nyana kege kunyana didahar jangeuna cenah bubur bidah ye. Kege nitah nyana taun hareup mah ngabubur bidah deui lah ngeunah cekana tuh Muhammadiyah kos gitu pinter kodek nyana. Kanjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Kanjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim. Sangat bersejarah. Kanjeng Nabi urang nyeritakeun simkuring nama maot lain dina bulan Muharram tapi incu simkuring nungaran Husain bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala geus dibejaan ku Kanjeng Nabi mentek tanggal 10 Asyura wah di Karbala jutaan manusia uruh lamun inget Karbala wah eta masjidna agrengna luar biasa gedena pohara engke dikunjungi ti berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala wah di berbagai negara 10 Asyura. Nah iraha ke 10 Asyura tinggal ngitung bae urang mun tanggal hijina Sabtu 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 Minggu Senin berarti tanggal 10 na poe Senin Senin hari geus jenta suana Minggu puasana dua poe Minggu jeung Senin tuh acana kula mah cenah deuk di tanggal hiji bae kamari waduh mantep jasa tah hiji tanggal 10 lajana moal tanggal hiji na mah janggeus kamari kaliwat ku hari ge teu niat geus ngawuduk mangkaning isuk bae ngamimiti lah isuk ge moal cenah ge tanggal 5 Sabtu Minggu Senin Sasarbo berarti masalah lah tanggal 5 ge moal ceknya nak ge bae tanggal 7 berarti Rebo kebis Jumat Sabtu ajana 7 ge moal ge bae cenah tanggal 9 10 teh nanap 10 ge moal ratu krante eta mah budak sudah dendek moal keneh bae. Hei baru kolot dan kolot besi teka panggih deui jeung Muharram nu ngarasa kolot dan ngarasa kolot ieu aya ge aya kolot ge teu ngarasa kolot mapan blon bae ieu mah kolot haju ngarasa kolot asana aing nyaho ka panggih deui nyaon teu jeung Muharram hareup ah deuk puasa tuh masya Allah. Bahkan as-sadaqatu fihi bi sab'i mi'ati dirham. Sadaqah bi dirhamin as-sadaqatu bi dirhamin fi sadaqah sadirham di tanggal 10 bulan Muharram ye terkecil cek Kanjeng Nabi dibayar 700 tikal. Terkecil
lamun urang mah bisa ikhlas teh begitu tinggi berarti ulah dicaritakeun cak Kanjeng Nabi moal Gusti mah disanggakeun ka Gusti ku gede-gedena ganjaranan. Ke tanggal 10 disebut lebaran yatim. Nek sedakona cenah kulaman nek tipe ieu bae mulai tanggal 1 tanggal 2 terus sabulan Muharram terus bae. Terus bae urang sedekah istimewa di bulan Muharram terutama dina tanggal 10. Bahkan idza wasa'al li ahlihi wa iyalihi wasa'ahullahu sanatan. Sahaja leman nunyin kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana, terhadap dulur-dulur nu biasa daharna jeung trik poe eta mah meuli daging, meuli bandeng, geus urang ngariung jeung anak pamajikan jeung incu, urang ngomong urang ngariung tanggal 10 Asyura ulah diondang tatangga mah urang bae. Ya guys, keluarga bae mah, keluarga bae tah yeung ngangeunahkeun ka keluarga dahar ditingkatkeun di poe eta, ilmu ditingkatkeun, maksudna menghargai jeung menghormati kana poe eta lantaran poe eta sungguh bersejarah. Nah ye wasa'ullah, Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana laluasa bae. Pokoknya lamun urang nyen ka jembaran tanggal 10 ka ditu lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih, siapa kumaha sih? Ibabari bae ta ku Allah dibere. Ya Allah, ya Rabb. Itu ala iyali wa ahli. Geus kuarima urang ka kakak, ka adik, ka mamang, ka uwa, terus sekitar-sekitar. Poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang. Geus puguh pamajikan jeung anak incu. Kitu keneh ka dulur, ka mamang, ka uwa, tatangga-tatangga, karabat-karabat, pokona ku urang dibere poe eta teh. Geus mah puguh asakna atahna we geus lah. Nah, anu dibutuhkeun ku nyana daharan-daharan inuman dan lain sebab bila perlu nu butuh pakaian ge bere. Ieu bakalna sataun eta dibere ka jembaran bae, terutama jembar hate. Ikan nu hese ge jembar hate. Mobil boga, pamajikan boga, hate ngulunut bae. Mana teh hese eta kos kitu eta? Hese tawah. Aya jelema anu boga duit ratusan juta tapi hatena masya Allah jembar bae aya. Aya tah kos kitu aya tah. Tapi sabalik teh aya anu boga duit berboga duit tapi teu jembar-jembar. Leuleuh pamajikan sakumaha leuleuh menggarong. Musuh jeung pamajikan jeung anak teu betah, leuleuh keluarga teh dibere rumit bae. Aya eta mah geus bae model, tapi nu model mah aya jelema keluarga leutik. Lah, ceuk paribasa koreh-koreh cok. Tapi aya bae jang dahar aya, jang nginum aya, jang pake aya, pamajikanna teu pernah marah. Keur aya seuri, keur eueuh seuri kitu keneh anakna. Masyaallah, nikmat jasa. Mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikan kalah manfaat dakos kitu maning maca selawat tiis kana hate bae. Ya Allah, ya Rabbi, aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh abu tiduk-duk disusuk aju pamajikan nganasehatan kalah. Ya dunia manggis dibagi ya ku Gusti, ulah sokahan teman teh nu penting mah salat zuhur asar berjamaah. Masya Allah, asana teh hujan ge tarariis. Duh, masya Allah, jajantung tiis teh sejantung. Ima lain pan kapan geus balik
Karena jam hiji ngojek geus balik ke mana bebenangan. Mana kempes ban. Kada itu deh. Idek mandi teh kudu mandi lah. Kuda gitu mandi kenceng lompatna. Sial jak salah kira. Ulah idek dah. Geus asak sanggup deh hareup itu di warung. Asa guru di imah-imah kerenangan duit si khusu. Waduh. Salah kita aja ngalamun, aing boga pamajikan ku kieu-kieu teuing, cek kana masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta mah hareudam, dek balik jam 4 ge moal ka lain lah. Di babaturan ngajak balik urang balik, leh, moal emang kuna nang kokoprak aya di ieu. Emangna anak kotok itu di kokoprakan. Tetapan seneb eta karaja tutan mentak neangan pamajikan anak mun urang deuk kawin tanya neng bogoh kakak-kakak atuh alhamdulillah jadi siap jadi kawin ku kakak insyaallah siap nanti dibawa sugi ngalamunnya nak kan kan ngomong gitu sih batu aja ngomong teh kumaha mun dibawa susah susah makan eker ke sugi siap tentu oh jatuh kakak susah neng susah itu tuh kudu ditanya di bawah susah mah ya Allah ya Rabbi ayah baik nah orang yang ke Jembaran dina tanggal 10 Asyura geus urang nu biasa dahar jeung tempe tingkatkeun poe eta mah sanajan tempe-tempe kene gulaan tempena ulah digoreng-goreng teuing tingkatkeun we urang dina poe eta dah Senin geus urang nyieun ka Jembaran meuli hayam ah geus urang mun aya langsung meuli bakakak dahar bareng jang meuli bakakak urang boga kotok pencit kotok ge aya kotok sabay nu ka imah aya geus ieu berarti ya milik urang lain Jembar aja sempit tuh Masya Allah daerah tanggal 10 Asyura poean yang sangat bersejarah geus dikuari urang intip puasa urang mun bisa minggu jeung Senin keur henteu jeung minggu na geus Senin mawayahna 10 Asyura matamah nu sok biasa dilaksanakeun ku Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam stikwari siap-siap bonteng suri buah jeung naon dicak pamajikan jang ka poe Senin buruk atuh stikwari ayo jeung ka Jembaran ayo geus puasa ayo terutama yatim piatu fakir miskin keluarga ayo orang jin kajembaran sebab nyin kajembaran bakal dijembarkan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala.